agung Allah pangraksa jagat. Sujud syukur kanu agung ya Allah pangraksa jagat. Girimis Citangis Cisim ngeprul ngena silantangan. Tanya Aki Serang anu kadamel solokan Serang ti Poronggot tapi ka Jatiwangi. Kusababnya ka masyarakat puluhan hektar henteu kacaian hayang jadi sawah makamna di kurepkeunana di Kebon Eurih. Asalna ti Mataram di ka Kampung Serang. Ya gitu, ieu buyutna. Tepi lalampahan lalakon panjang cacahan paboro-boro jeung salah ngajul bentang kulamunun paheuheung lain nenden rusiah kebuni lebah amparan sarakah ahung ahung. Rasun. Sampai Neme rengse naratas katilu pangauban Cukang Galeuh ayeuna ka dinten naon ayeuna? Sabtu. Sabtu 7 Juni 2025. Tadi ngawitan naik di Cibulakan. Kenging sababaraha data anu nguningakeun batas-batas sareng sakedik sejarah pabeasan. Teras tidinya ningal potensi wilayah kanggo beberapa pertanian masih mendominasi jagung. Namun tadi anu unik ternyata di pabeasan mendakan aya balong cenah itu udah dikulahkeun, dibalongkeun. Alhamdulillah panginten tadi mah tes panginten atos ka Saba atos ka Tincak, balongna panginten sareng sirah caina atos ka Sumsi. Lajeng panginten teras naik ka luhur dugikeun ka Cikamuning. Janten panginten tadi mah naratas punuk batas anu ngabates sareng Cikamuning. Alhamdulillah segala rupina lancar, mung teu acan rengse neme panginten neme di Girang Tengah Cimanuk. Nu tadi tos ka Saba alhamdulillah eueuh pisan. Teras dibantos panginten ku dijemput ku Cibusoro. Nah kitu panginten nu tiasa kapihatur, mugi sing pada teras tigin, pada suwung. Sakitu ti simkuring hatur nuhun, cag rampes. Cag rampes. Cag rampes. Hatur nuhun, mugia sing tarigin. Cag rampes. Rampes. Cag.